Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Alhamdulillahilladzi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bitawfiqihi wa hidayatihi yartaji'u adh-dhalimun. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa syahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Faqala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma arsalnaka mir rasulin illa liyuta'a bi idznillah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithu li utamima ma karim. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijungjung. Allahumma shalli ala Muhammad. Ternyangka di Bali teh loba orang Sunda. Saya mah teu asa di Bali, pentingnya asa di Soreang. Aslina wani diriungkeun. Sugan teh moal pikieun asa teh ka Bali, hareudangna sarua. Ngomongna eueuh nu ngomong Bali. Makanya pepatah mengatakan di mana bumi dipijak, di sana langit dijungjung. Qadarullah, daun lagrag hiji tina hiji tangka nu leubeut ku daun yang lebat dengan daun satu pohon, ketika ada satu daun jatuh, Allah tahu kering dan basahnya. Tak menyangka saya malam ini ada di komunitas Sunda. Ai Sunda teh susunan dasar nya. Nah hiji moal pahili papisah moal jadi dua. Allahu Akbar. Kudu ngawarnaan. Mun hirup tong kagok tapi tong ngagokan. Tena naon singan? Teu aya nu anyar, aya nu anyar. Tena naon tapi tena naon ngan yakin mah naon-naon. Mata ka mana wae kudu mawa akhlak. Kamari abdi ka Batam, orang Sunda di ditu ge. Nah ieu Sunda ieu rarajin pisan nyeun jelema. Saya selalu statistik. Seberapa tahun Kang di Bali? Nu 12 tahun, nu 20 tahun. Budak geus sabriji opat kitu we gawena teh. Jika ustad usaha tara anak deres. Da gawena di sasarung sakali nangtung ngaburusut. Alhamdulillah nuhun di ulam ka Bali. Bali nu Allah, Bandung nu Allah, Mekah nu Allah, Madinah nu Allah. Doangkeun nu hadir wengi ieu sing umroh tahun ayeuna, amin. Daya nu teu mungkin. Abdi wae teu ngimpi-ngimpi bakal ka Bali. Penting ieu qadarullah. Inna kulla syai'in holaknahu bi qadar. Mun Allah geus berkehendak, saha nu rek ngahalangan. La mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dal jad min kal jad. Cunuk waktu ningang pangsa, takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Nya, jua ngariungkeun. Yeuh. Ngariungkeun jelema teh pagawean enteng, gampang kene ngariungkeun korong. Sok nu ngorong mah sok diriungkeun heula tara langsung dipiceun nya. Sok ngaku lah. Sok mun ngorong mah kabeh ge pake wirid heula, subhanallah. Jeung sajorok-jorokna nu sok ngorong pasti nyimpen korong mah apik mun dari kolong meja, teh teu sarua sararea ge, rek pejabat rek rakyat. Sawa di kolong kursi. Matak mun orang Sunda nu aya di Bali teu duduluran, teu ngariung, teu boga bamus, aduh sing era ku kaleng hongguan. Kaleng hongguan ge sataun sakali mah sok ngariung jeung monde jeung salakina. Anakna teh lain dua tilu jeung nisin. Bibi-bibina susu capnona teh era ku kaleng orang Sunda. Cik ngariung atuh. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Berkumpullah dalam satu frekuensi seperti ini, nanti Allah bahagiakan. Jangan menunggu bahagia untuk tersenyum. Tersenyumlah. Saat tersenyum Allah bahagiakan. Riweuh orang Sunda nu aya di Bali mah. Kumaha riweuhna Ustaz? Hayang seuri wae neng arisan cair. Leuhung mun nomorna deet, mun jauh rek baru susah umur-umur. Bang kenu we batur mah geus boga bang naon, ieu mah karek boga bang kenu we. Rek kitu wae hirup teh. Untung diutus Rasul. Rasul ngajarkeun nu tadi cek Pak MC.
cek Pak Bamus kehadean teh nu paling sakti di dunia teh ngaran makhlukna kehadean. Abdi orang Garut Pak di Samarang. Mun balik ka lembur aya nagrek eta teh gunung dikerok ku beko mah. Pake tata rucingan ka santri. Cik, bro, cete, bray. Numpang kuatna di dunia naon? Gunung tong disalahkeun. Bising bener, tapi lain eta nu dimaksud sakuat-kuatna gunung eleh ku beko. Berarti nu kuat mah besi. Al-Hadid aya suratna, surat besi. Tapi sajago-jagona besi keur melak cangkeng ningali seuneu mah melendoy, bray. Ah, cenah ka seuneu mah. Ku seuneu mah dibentuk atuh jadi bedog, jadi kampak, jadi samurai. Berarti seuneu nu jago, si jago merah melalap Jakarta. Allah. Sajago-jagona seuneu elehna kunaon tah? Ku cai mamang Aceh ge diletak. Pemutihan. Awas di deket pantai, tong maksiat yang diletak ku cai. Berarti cai nu jago, tapi sajago-jagona cai elehna ku angin. Kuduna cai teh turunna kalau hujan tuh besar, tapi dipecahkan sama angin. Maka hati-hati dengan angin kalau sudah berkolaborasi dengan cai jadi tsunami. Yang rata-rata badai mah ngaranna awewe. Mun di Amerika ada Rita, ada Karenina. Kenapa perempuan diibaratkan badai? Kadang perempuan jadi badai rumah tangga. Ya. Tapi sajago-jagona angin elehna ku saha cik? Ku tukang sate. Kita gawe. Ngasakeun sate aruleun wae sia teh. Nepi ka asak sate. Mentak sok aya sate babadung ka nu mobil. Bau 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 sate dibawa ku angin. Sajago-jagona jelema. Nah, tukang sate teh jelema. Elehna kunaon? Kutunduh, bro. Tah rek dicirian teh ngajina rek ngaji naon ye? Jauh-jauh ti Bandung ka dia di Onang rek naon ye? Rek ngaji brut. Hahaha, popotoan. Teu bosen ti orok dipopoto. Anyar ngajuru foto akte dipoto KTP dipoto surat nikah dipoto ayeuna dipoto ka Yasin ayeuna. Teu nanaon sih ngan? Mun teh nyaho tong nyahoanan. Omo ibu-ibu mau dipoto teh ngelel. Naon dagang letah online? Teu ngelel hungkul dengdek. Harap dimaklumi, harap arif dan bijaksana kalau ibu-ibu berfoto miring kepalanya itu teh sing yakin, sing ngerti perempuan teh butuh sandaran. Tapi Bu, kalau sudah tidak ada tempat untuk bersandar berupa bahu, masih luas bumi untuk bersujud. Berbisiklah kepada bumi, langit pun mendengar. Tulis yang kuat. By Ustaz Ee. Berarti jelema nu jago. Eleh kutunduh mah. Aslina, ade rei pernah ngilu kajian, melendoy bray. Kutunduh mah, ningali Ustaz antara ada dan tiada. Komo dikipasan ge mah tunduh ngajen. Nepi ka nyerep kana kerah. Nya ada molor ngacai. Oh rek ngaji brut, rek ngaji her. Ukur ngaji jerik muru Ustaz Epi keur aya di Bali rame na Instagram. Loba nu apaleun ka Al-Makmur keren. Awas. Ieu makmur ngaranana kudu makmur. Ulah ngaran hungkul. Loba nu ngamakmurkeun masjid tapi teu saeutik nu makmur di masjid. Kumaha makmur di masjid? Sugan teh salat ngiring ngecas. Ngecas yang syariah. Masih mensok ngesian kenceleng, ngiluki ih ke masjid deh. Dan di terminal mah nges 2.000. Ngising 3.000. Mungki ih jeng ngising teh goceng. Kemarin ngising hunggu angeri lagi nama 5.000. Nah saya, dan ngising mah pasti ki ih, sena apa leh. Faina tadhabun rekamarana, iya. Awas masjid ukur ngaran Al-Makmur ai subuh pinuh ku angin. Pemainangan dua jajar, dua dijajar-jajar. Bari senior hungkul. Pemain lama. Cik adan subuh teh ku budak ngora. Ganti atuh nuansa teh. Ame sumanget nu ka masjid teh adan ku aki-aki. Allahu Akbar. Allahu Somad dan geus pi. Aing mah ngagajlig lirikna euy. Pula sampai kejadian di Bali mah ngerakeun Islam naon eta. Aya nu panjang napas pohoan. Asyhadu an la ilaha illallah.
adan teh ponok-ponok teuing. Berwasen adan ya. Tenggelam dalam nada. Alah. Ye. Nupang kuatna di dunya mah. Jelema tapi jelema eleh kutunduh. Matak hati-hati mun geus tunduh, slipkeun moal alright. Sarekeun moal baleg di jalan tol ge atunduh. Aya tulisan kalau ngantuk tidur dulu ngalenyap nabrak. Geus tunduh mah sarekeun we. Ya, tapi rek sarena Islam aya carana, Pak. Make doa wudu heula sunah mah. Nyusun ngeunah. Wudu wajibna keur salat, sunahna keur sare. Rek sapat temon mau berhubungan suami istri wudu heula. Emang budakna teu bau. Dah kapanggih we. Mun urang boga budak bau, seuseuh teu beungeut. Nyeuna wudu heula teh. Rurusuhan ka mana tuh gaya? Kalem we. Balem bawa kalem. Jempling jempet tapi eling. Karena bisa jadi itu tidur terakhir. Tergambar dari bacaan tidur. Bismillahumma ahya wa bismika. Teh maulid teh keur ngajarkeun eta. Rasul diutus teh keur naon? Keur ngajarkeun nu kararitu. Tong dianggap enteng. Saya suka terlibat di pemerintahan Bandung Jawa Barat mun audisi pemimpin, Ustaz Epi nanyana sok aneh-aneh ka calon pemimpin nu rek naik teh. Cik cenah Ustaz, pertanyaan ti Ustaz naon ye? Keur balon bakal calon. Sok ditanya teh nyeleneh-nyeleneh, apa teh doa asup ka WC? Loba sia pejabat teh apa doa asup ka WC? Paingan mimpinna juga toilet atuh. Kabeureuan mah tara ku cucuk muning ku tulang pedas. Kamari saya jeung RK Ridwan Kamil. Ya. Awas kabeureuan mah ku cucuk muning lain ku tulang bedah, ku anu leutik. Bahaya. Islam selamat, iman aman, kunaon diutus Rasul, wa ma arsalna kami rasulin illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalna kami rasulin di ayat nu lain illa liyuta'a bi idnillah. Diutusna Rasul teh keur mikanya ah ka saha wae nu aya hareupeun. Nanya ka nu ngewa, mere ka nu koret sanggup teu tinu muludan ayeuna. Hay urang mah aya nu ngewa, pika ngewa deui jadi lemur baeud atuh. Jadi lemur jamedun. Hay Rasul pas ka masjid di Ciduhan, Malik Ciduhan teu. Tah ning apa tareh nu eta? Tah mun urang iman ka Rasulullah ku PH peringatan hari besar Islam PHBI, cik amanah naon? Tadi betul, jangan seremonial saja. Sami'na wa atho'na, tiap menang emu amalkeun. Dan di dunia mah moal salilana. Minaz zulumati ila nur tadi dicek ayatna dikaluarkeun tinu poek kanu caang lamun amal goreng kuburan teh poek. Teu percaya sok ge maot isukan perwakilan. Ke laporkeun bener poek. Moal caang lamun urang sok maca Quran, urang sok silaturahmi, tong ukur ngariung di Bali di kuburan ge ku Allah diriungkeun deui anu kesepian tapi sarua amal. Aslina saya hafal tina hadis Rasulullah. Kita sili tanyakeun jalma anu sa-frekuensi amana keur hirup teh. Situ geus maot can ya Allah. Geus belah mana? Sili anjangan we biasa. Maka aina mutahabuna bi ruhillah, mana baheula nu sili pikanya dasarna ruh kami al-Islam bukan kesukuan. Aya nu ti Garut, aya nu ti Cianjur, aya nu ti Jumbrung tadi dipoto. Naon ieu parinah ka Bali, Bandung geus heurin. Lain Ustad hijrah we da aya ayatna hijrah mah mere kauntungan. Rasul litebetah di Mekah pindah ka Madinah teh keur dakwah. Mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Sok jadikeun moto Bamus Sunda di Bali, mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Menyayangi bukan menyaingi. Satu bersatu bersaudara ngahiji moal pahili papisah moal jadi dua. Biar Bamus Sunda di Bali berkembang biak dan berkembang baik. Setuju? Naon we tema naon? Komo ngaji. Ngaji supaya ngahiji. Lain ngaos, ngaos mah kenapa ngaos? Ka hartos kana dahareun jeung artos. Sabarahanya cenah mun ngondang Ustaz Epi ka Bali betriweuh teh. Song-song we. Aya mah. Tong bicara amplop jeung urang mah bala. Ustaz Epi mah teu butuh amplop, eusin. Rek kitu wae hirup teh. Teu meunang ngajual ayat ku harga nu saeutik, mentak ustad teh bayar sing mahal. Ngahina agama. Nya, tong riweuh, tong riweuh. Ninja Hatori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh.
C-A-T-U-R, catur cik atau tertib ulah riwe. Fa'ayna tadhabun, pertanyaan anak reka marana, iya, ider-ideran jauh kia. Lamun teu boga amal soleh, gunung eleh ku besi, besi eleh ku seneu-seneu eleh ku cai, cai eleh ku angin, angin eleh ku jelma, jelma eleh ku tunduh, tunduh eleh ku sare, sare eleh ku maot. Berarti numpang jago nama maot, kuluman alai hafan, kabeh bakal binasa, kulu ajalli musamma, kabeh ayam masa kada luar sajeng expire na. Kullu nafsin da'iqatul maut. Taeta nu moal kajawab mah. Kapan, di mana, sedang, apa? Setiap orang bisa beli jam tapi tidak bisa beli waktu. Maka di mana bumi dipijak, di sana langit dijungjung. Sok jarian amal soleh. Kunaon mun salat wajib, mun salat sunah kudu pindah biar bumi menjadi saksi atas pengabdian kita kepada Ilahi dimanapun kita berada. Maka yang panjang umur para rezeki. Man ahabba ayyub satolahu pi rizkihi wa ayun sa'alahu pi asarihi fal yasirahimah. Kudu kieu. Kudu loba ruang riung di neraang bari reang da segedeng deui di ruang. Awas. Da ukur ngariung mah korong ge ngariung. Ukur ngariung mah uyah ge ngariung. Sireum ge ngariung. Ngan ngariung narek dibawa ka mana? Nu gapleh ge ngariung. Tapi sili ancam paehan sakuai, paehan sakuai. Nya, jika nu catur hakan sakuai. Tangariung kieu mah satu bersatu bersaudara satu frekuensi karena ada ayatnya di Al-Baqarah. Wattaku takutlah yauma kepada satu hari lataji yang di mana hari itu nafsun an nafsin satu sama lain tidak bisa saling mempengaruhi seperti Ibrahim teu bisa nulungan bapana Ajar, Nuh teu bisa nulungan anakna Kanaan, Lut teu bisa nulungan pamajikanna, terus Asia teu bisa nulungan salakina. Awas ukur sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur tapi di akhirat teu sajalur gara-gara teu akur. Maka kitab Islam namanya Al-Qur'an, Al-Qur'an tong pasea. Hayang maot keur pasea, tiga doma kalakuan teh. Keur kurban kamari mencit di dieu. Dipencit, baturanna dipencit, anu can dipencit mah diadu tanu weh. Babaturanna geus ngagala lenceng, si eta mah diadu weh. Nu leuwih cileupeung lain diadu ngamulan bool jalu. Berarti doma LGBT eta. Rek itu wae. Urang mah jelema diutus rasul teh laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kenapa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih disebut namanya, punya kebaikan dan itu yang akan mengabadikan walaupun sudah wafat. Maka wajib mengingat kenapa rasul diutus. Punten. Muludan. Maulid kullu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir itu bersih. Rasul pun bayi dulu tah. Mun muludan mah lain memperingati nabi tapi memperingati kelahiran Muhammad yang belum jadi nabi. Tapi jasana gede pisan. Diutus kernaon rahmatan lil alamin. Ka mana? Lain ka jelema hungkul. Ka sasatoan ge nabi mah nya ah. Ayo urang mah kumaha ngaku umat rasul ti kapungkur. Aya cucunguk ngaliwat ditangkarakeun. Eueuh gawe pedang ngaganguna salat. Aya cucunguk ngaliwat, awas ya nya. Setan mah eunteup kana naon we. Keur salat numpang kana cucunguk. Mun sujud can init kene kuaing tangkarakeun. Bener teh init sujud tangkarakeun. Eta salat biwi rame hate jempe otak pre, tapi ningalikeun eta we. Cucunguk kikituan. Mikirna ulah nepi ka cucunguk. Cucunguk teh boga keluarga. Boga anak, boga salaki. Kumaha mun rek ngajemput anakna sakola. Sementara kurang dianiaya. Daek boga pamajikan ditangkarakeun cucunguk. Sampai anakna di sakolaan ngobrol jeung satpamna cucunguk. Kamana si mama? Di sisi lain indungna keur todolimi nangkarak dina sajadah urang bari keur salat masih bisa maksiat. Matak Islamat taweksa, api teliti tidak bisa kita menzolimi diri apalagi menzolimi orang lain. Ini haram tu zulman kata Allah. Matak saya pergi ke Bali itu kearifannya luar biasa. Sopan orang Bali mah, tangkalnya di sampingan. Cik ayo orang Islam itu. Diajar arif mah ke orang Bali. Bener, ini masalah kearifan. Da puncak ilmu mah arif yang bijaksana. Nah ini ngaku orang Islam tiba baheula kiih di mana wae tangkal di kiihan moal ngalawan moal. Tapi pikiran itu nu hanapeun tangkal sa
aya liang sireung, liang jangkrik, kumamun keur hajat ngawinkeun anakna. Pangantena palid. Jupa-jupana bahe. Wedding organizerna hancur. Hajatna baru hangseur. Ya teh aya ayatna mah tak kudu ngaji ge walaisa lil insani illa ma sa'a, hayang dikitukeun ge di akhirat. Karena pernah Nabi Sulaiman keur ngabrieu jeung pasukanana dicegat ku sireum, sireum pidato da Sulaiman ngartian bahasa sato. Awas malingir, malingir Sulaiman rek ngaliwat bisa anu katinca. Itu masalah kearifan. Matak sok rek cicing di mana wae ge. Nu penting saroleh. Karena bumi akan diwariskan kepada orang yang soleh. Di mana Ustaz dalilna surat 2 hiji Al-Anbiya 105. Maka di Bandung aya kajian gapleh, gaul tapi soleh, teu kudu pinter. Penting mah soleh, nu soleh mah pasti pin. Tapi nu pinter minum tolak angin. Asli nak, saya kan kasih LP suka miskin datang nu palinter unggungan teu soleh jadi di penjara. Mending soleh, soleh mah diwarisi ku Allah ya Allah wadua. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Gitunya nah salat kinya. Aya kita briadu sholihin. Sok rek cicing di mana wae ge asal soleh. Dulur kabeh abdi ka Kalimantan disambut ku orang Dayak. Jadi Rasul mah teu boga musuh, urusan batur ngamusuhan. Ah, kumasih eta we da teu udunan. Rasul mah keur salat ditai ontaan ngalawan teu, lain teu wani mun neungeul musuh sakali paeh. Dakwah, dakwah itu mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Menyayangi bukan menyaingi, mencinta bukan mencela, mendaki bukan mendengki. Menjadi pelopor bukan jadi pelapor. Konon katanya orang Sunda di Bali itu hampir 20 ribuan lebih ya tercecer. Luar biasa ya teh. Berarti kaum muhajirin sing sopan ka kaum ansor. Tongki ih di mana wae? Ya maki ih teh dijieun tulisan Epi Epeni. Kan menu geus mah geus. Apunten Ustaz, mikna kirang caket. Ayo siap atuh. Ya, poho deui we aing. Pak aing atuh dahbun rek kamarana ieu. Nepi ka ngedul ka masjid teh kunaon ieu teh? Aing ngaku cinta ka Rasul, alus. Tapi Rasulna ngaku teu urang umatna. Sakali deui menang aku umat Rasul mah tapi ulah bertepuk sebelah tangan Rasul ridho itu di aku urang umatna nah, amalana teu sarua subuh tunuh duhur ripuh asar hoream maghrib pabeulit jeung dunia terbalik tiris isya hareudang tahajud pagujud jeung selimut hayang asup surga apal kasus Adam baheulana di mana di surga nah diusir ka dunia ngalanggar sabaraha pelanggaran sapelanggaran kurang yang asup ka surga anakna incuna seberapa langgaran naon boga orang nyero boga kawauhan halo seseh ta beungeut alah paingan gejet doana siga teu diijabah atuh da ngaku da iman malin pengakuan tasdikun biqalbi ngabenerkeun ku hate ikrarun bilisan Allahumma sholli ala Muhammad ngaku Rasul teh utusan Allah tapi perilaku eta wa amalun bil arkan aya aturanna ka WC nu kencah heula ka masjid nu katuh heula teh eta fungsi Rasul diutus teh nyontoan nu karitu supaya hirup tertib teu boga musuh damai aman selamat al yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum islam madina hari ini telah kusempurnakan agamamu dan telah kucukupkan nikmatku bagimu dan telah kurelakan Islam jadi agamaku disambut teh kurang teh raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah wa dzakarallahu katsira man amana billahi wal yaumil akhir syarat iman ka Allah jeung ka akhir teh kudu daek nuturkeun rasul sok pelajari sunah-sunahna tah silaturahmi teh di antara nu dipesankeun ku nabi bagian tina sunah kahirupan absus salam sebarkan salam
kemanapun, dimanapun, sedang apapun, entrep dimana wae tong motong gendahan, jika nyiruan lebah, entrep dimana wae tong motong gendahan, nyedotna nu amis-amis, ngising na wae madu. Bapak-bapak wani ngalawan ribuan nyiruan untuk mendapatkan madu, tapi bapak-bapak tewanian mawa madu ka imah, kusabab sieun. Mending lawan nyiruan jeung lawan ibu-ibu mah. Matak tong bebejari ya rek kituan mah. Cumpling we. Da ka perizinan ge eueuh izin poligami mah. Sok ka perizinan setempat. Ka pelayanan satu atap. Eueuh. Da memang teu kudu izin. Berat mana minta izin jeung minta maaf? Jawab atuh lain jumaahan. Berat mana minta izin jeung minta maaf? Yang geus tong izin mun kapangih minta maaf. Ai meja sukuna sabriji ieu bisa nangtung. Mun rumah tangga yang nangtungnya kudu bisa opat. Daripada hiji pasea wae, ya ibu-ibu bakal mat di handap. Ai wae da tuduhanna tuh. Ustaz Epi teh teu kasep ngan payu. Beda jeung urang Sunda di Bali, GGM ganteng-ganteng mubazir. Rek itu ae mang. Oh buruh di sunatan. Nya. Ngeunah nyunah mah nyusun ngeunah. Sunnah disusun supaya merenah. Tuk maninah. Genah betah dina ibadah. Heuat berat dina maksiat. Keun we batur ngewan. Da hijrah mah berat atuh. Ana DKM baheula. Diskotik karaoke masas. Entah ka Bali teh asa reunian. Aduh. Tapi ku hidayah mah jadi deket ka masjid. Tong ngarasa bisa, tong sombong, tong gede hulu bising tasub helm. Aya di masjid teh ku sae teh ku Allah. Dibere hidayah, dilembutkeun hate, dibere sieun kana maot kudu babekelan jiga uje. Baong baheulana. Patajawwadu, tapi berbekal fa inna khairi jadi taqwa ku katakwaan, ku rasa sieun ka Allah, maka hijrah. My hijrah, my adventure. Dir mantan, maafkan aku yang dulu. Kalau dulu aku edan, sekarang aku adan. Kalau dulu aku haram jadah, sekarang aku ada di atas sajadah. Kalau dulu aku maksiat, sekarang aku taubat. Kalau dulu aku bejat, sekarang aku taat. Kalau dulu rasanya kalau lihat akhwat tak kuat pengen berikan mereka coklat. Tapi sekarang bukan, akunya sudah syariat. Siapapun akhwat yang memikat asa jangan lebih dari 4, tidak aku beri dia coklat tapi aku beri dia seperangkat alat sholat. Nah ulama jinah. Aslina, cuman kan ngaran ibadah, ibadah mana nu hampa? Ka masjid make gamis disebut karung lempang. Ka mana budak penek mah make baju pamajikan? Alah. Make kopea disebut lurah. Dikupluk disebut tukang pila. Di nune TV make baju ieu disebut ahoker. Terus urang kudu make baju renang muslim. Maka lelah karena tidak lillah. Mengeluh karena tidak meng Allah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Coba mulai mengikuti Rasul. Mun barang gawe inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa matali rabbil alamin. Ah bae batur rek ngomong naon ge. Urang mah gawena karena Allah dititah ku Allah wa bidzalika umirtu. Mantak saya make kupluk ame teloba dedengean. Sok gera mun nyandung hayang aman make kupluk. Carekan kunu kolot jempling. Carekan kunu ngora jempling. Daingna torek. Teteh nya anu kaalaman mah nya nyandung teh pertama ribut nanti pertama 3 bulan. Kadituna mah insyaallah istiqomah we pas ya. Piring pepes ukur salomari pertama mah kaditu mah teu pepes deui diganti ku piring plastik. Masakna tong bebejar. Tong termasuk orang yang sesat, balik teh kadinya deui muter we. Coba meboga opat mah sapoe di dieu sapoe. Sehat kana awakna ge. Ka ibu-ibu na ge nyehatkeun. Nyeuseuh teh ku teu sorangan, nu hiji nyeuseun, nu hiji ngabilas, nu hiji moekeun, nu hiji ngistrika, harampang teh. Nu berat mah ikhlasna.
Matak bu, nu dihanap ya ibu-ibu ame harampang sok tuturkeun la ilaha illallah. Lamun deket ditanya ibu-ibu ya. Bu aya salaki milik rezeki, Bu. Rezeki nya mun rezeki sedekahkeun atuh. Ngeunah nyunah mah, nyusun ngeunah, nyunah ka Rasul. La ilaha illallah, Al-Qur'an Muhammad Rasulullah as-sunnah. Sah ta jadi Islam. Kami yang ngaji, tapi prak-prakana jauh tinun di aji, cek MC tadi. Cacakan Qur'an teh teka harti, tapi ngeunah, ayo dibaca ngeunah-ngeunaheun mah. Ta Rasul teh jelema nu pangeunaheunana, teu boga musuh, tapi aya nu ngamusuhan. Mentak sanggup teu tina peringatan hari besar lahirnya Nabi ayeuna akhlak rubah, nanya ka nu ngewa, mere ka nu koret, sanggup teu? Rasul reka masjid di Ciduhan, Malik nyiduhan teu? Tapi tempo-tempo anu nyiduhana gering, pertanyaannya adalah siapa yang paling dulu menengok orang yang meludahi itu? Cik di Bali bisa teu kitu orang Sundana di Bali. Sakali deui. Rasul tiap reka masjid dalam satu kisah di riwayat hadis diludahi orang-orang Yahudi, ngapoe crot, crot, crot. Tapi teu dibales lain teu boga ciduh, enggak penting. Tapi pas nu nyiduhana gering, sana pertama ngalongo. Rasul. Coba mun harita Nabi na Ustad Epi. Ciduhan pertama langsung mencorong janggung gede ngerehan. Poe kadua ciduhan deui moal kanebo. Poe katilu ngadenge nu nyiduhan gering dilongok jiga Rasul. Ditanya, moal. Ditanya, minimal ditanya lah teu nyiduhan ge kan janggung badag. Kunaon teu nyiduhan? Beak ciduhna. Butuh ciduh sabara tengki. Kunaon awak panas, gering, mangga mamam. Aya mah anu asup Islam. Ku Rasul mah didoakeun, dilongok, diusapan sampai manehna asup Islam, tak eta dakwah teh. Merangkul bukan memukul, mengajak bukan mengejek. Sanggup teu bamu Sunda? Ieu daerah geus dikuasai 20.000, tapi tujuanna rek dakwah. Sahade-hadena pagawean dakwah. Kenapa saya banting setir je? Dakwah. Ngeunah. Buruhna surga, hijrah buruhna surga, kamana jadi dulur ka Arab gratis tiap bulan. Doa si mamah dia mempengaruhi ridolloh pi ridol walidain teh. Si mamah ngutuk urang jadi ustad, mamah doakeunnya tapi sing jadi ustad gebeg. Budak baong didoakeun jadi ustad. Mah, nanti ngadoakeun Epi jadi presiden, begang saya jadi presiden mah geus saya jadi ustad. Ustad mah mau meuli geura baju ge. Abdi tikupluk nepi ka sapatu kabeh samerek, merek Jajakaloh. Pamere kabeh Pak Haji. All endorse, cowok ambassador. Ya aslina bener kudu deket jeung Allah, cek Allah. Ibumu, ibumu, ibumu. Teteh nu dipesankeun ku Nabi, Nabi mah mau nyaritakeun indung ceurik da yatim atuh Nabi mah. Tapi nu boga indung cari leupeung. Hay ka tempat nu sanget punten kan nu ngageugeuh di dieu. Airek init hijrah ke Bali terbebeja ka indung ge. Sok tapakuran geura bab indung. Nabi paling menekankan bab ini. Kamu mau ikut jihad masih punya ibu? Urus saja ibu. Artinya keutamaannya luar biasa karena ibu malaikat tak bersayap yang ada sekitar kita. Desember we jiga nu arenya hari ibu, maruli kuota, nyun status I love you mom. Aku cinta padamu mah, nya cek mamah teh. Mom you are my everything. Mah kau segalanya ku pret ah cek si mamah teh. No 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 no. Mah kau segalanya ku nya segalana ku mamah. Nyeseuh ku mamah. Nyaitan popoean ku mamah. Mi HP budak ka mamah mun rek arondangan. Nya segalanya mamah mah. Rek kitu wae. Aing ngaku umat Nabi. Tapi kakolot tuh hormat. Rek sukses ku mah. Awas cicing di Bali bisa berkah, bisa mudah rezeki. Teteh kolot mah teu pernah eureun ngadoakeun di Bandung, di mana-mana. Ya Allah sing hurip, sing hirup budak abdi, Robbi abdi minas solihin. Tadi dibaca doana Robbi ja'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati. Tadi ayat. Ya Allah, anak abdi sing jadi ahli salat, sing jadi ahli masjid. Kacai jadi salawi, kadarat jadi saloga, kacai daek susuci, kadarat daek salat. Jeung lalaki mah kudu salatna di masjid. Ulah udunan kana aduk kana kesik kana
arloji kana jam paheula-heula keur masjid engeusianna pangbungbung naon mehna atuh masjid jeung pasaran paheula-heula udunan ti abdi beusina ti abdi papana ku abdi ngelasna teu kudu mayar pas isukan loncing dibawa ka masjid cek DKM sanu kamari panggedena udunanan yeuh keranda yeuh tah kahormatan bilih bade ngararisan kan pangbungbung. Ya masjid tilu lantai cik saya mah yakin ke subuh bakal pinuh ya masjid tercekap gua amin datangan amin nunggu mah anggar wena eta deui setuju tidak? Kenapa jadi stres begini halo? Ka masjid mang the real man go to masjid pernah teh muludan ya nabi diutus tuluy nabi pernah sholat wajibna di imah cik mentas hariwayat doib ge bae sholat sunnah di imah duha tahajud wajib maka masjid bu lamun boga salaki sholatnya di masjid di imah kene pada deket ke masjid bere mukena bu berarti dia cowok soleha kenaon ini nyen masjid tilu lantai coba ukur pinuh ku jumahan mah berarti Islam festival seminggu sekali we Bali mah ketang rada kuat aura spiritualnya ya ngaji wae pinuh ki hareudang di Bandung mah ya aliran anyar pak aliran sholat duha make kunut tapi tong jadi fitnah tanya menawan siya sholat duha make kunut nah, sholat subuh kaberangan eta rada leuhung kene eta mah aya deui anu sholat daun kamari sholat ayeuna henteu aya deui nu kitu ya sholat daun ulah-ulah aya di Bali mah ya, mata abdi mah dirawu di pangku naon tujuanna supaya nyunah ka nabi ulah muludan tiap tahun tapi efekna melidan ngedua entak budak pang dibawa ke masjid nu meta cina murota nu burger kill cina tartil nu preman cina beriman Bandung sudah 1 juta anak muda kembali ke masjid Allahu Akbar. Dengan dakwah yang sederhana budak pang cina pengajian kan pang mah tuh gayana ge unik rancung, celana merecet, tato rimbil, culi bolong, rantai ngamai, nyak gawe ngelem. Cek polisi eta kriminal mutlak lain tabayun verifikasi kunaon eta ngelem teu kabeli oke jelly drink. Beres sangu padang dialungkeun Pak, moal mungkin di dieundeungeunna mah da teuas. Berarti urang teh kudu memberi solusi jangan mencari sensasi. Akhirnya kan leuleuh satena ah kenging teu ameng ka bumi ulin mana teu make kuota curang hareup ngilu ayeuna kenging gitu ah engko bieu hayang ulin tapi diajak embung ka mana heula ah ka mana we atuh bayar ka mana heula teu naon lah Robin mah umah Batman we cenah ai imah abi kan tilu lantai kieu lantai pertama masjid lantai kedua madrasah lantai handap imah parkiran di luhur, udah saya jajar jeng jalan. Ya kan dina tebing, imah nalin benghar na gawir tilu lantai. Kan di Bali gaya tanah lotnya. Pas mobil parkir hadapin masjid, kuma komen pertama baru dak jalan nih mau ke masjid. Anjing masjid cenah. Heh, caeng tuh masjid Baitu Syukur lain masjid al anjing. Ah, no, ah dibawa ke masjid cenah. Rek dirup, ya he dikerup make uyah cai. Lain kitu mang, kan tadi hayang ngilu dibawa riweu mane mah ganti baju tah geus bau, kan sama loba baju urut tapi aralus kene. Ganti baju geus bau. Terus mandi grejug tuh aya ceuneut, aya rokok aya kopi sok. Ah teu naon? Teu naon? Sok monok-monok betang atuh ngeunah wifi ngaberebet, masjid abi make wifi, Pak. Ampe baretah baru dak teh di masjid minimal keur nga internet ngong adan mah nya teu maturan salat aya nga wifi itu cara proses aya dispenser aya galon aya mih naon we bar sales-sales kitu bertah nungguan bari ngitung bonteng ngong adan mah nya teu maturan karena dalam Islam 1 tambah 1 bukan 2 tapi 27 na salat mah kan salat berjamaah mah aya batu 4 saf 5 saf jadi pinuh sekali kajian bukan tablik akbar 5.000 6.000 orang masjid ngaleutikan juara teh. Jadi sederhana Rasul mah rahmatan lil alamin tong ditingali latar belakang komo ningali Bali tadi pas datang Masya Allah wudhu nangge 3 kali urang di sini kamera nggak kuat lambaikan tangan uji nyali dakwah ke Bali mah atuh karek datang ti bandara geus edek moal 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 moal
Gani ngarepeun kute sare ayeuna. Alah. Quran ge hafal sabaraha jud leungit bieu mah. Keur salat wal asri pabeulit jeung mati ini. Pecah konsentrasi, gagal fokus, ingat wae ka nu lalempang. Bismillah waladoli. Wal asri innal insana lafi husri illal ladina amanu wa aminu sholihati falahum ajrun ghairu mamnun. Aya ai aranjeun mah geus lila di dieu meureun biasa we ningali nu kitu teh ai ustad mah uji nyali atuh. Sampai atahiyat ge ngalamun atuh. Atahiyatulillah shalawat wa taslim. Assalamualaikum. Syadallah la ilaha illallah syadallah Muhammad rasulullah hayalah shalah wa falah. Ai jadi komat coy. Nya. Matak Allahu Akbar. Jaga wudu di Bali mah geus jadikan Bali kota berwudu. Barungkeuleukan. Ditingali dosa. Teu ditingali kaciri. Beunta karasa, peureum ka deuleu, ayeuna peureum beunta. Tana komen na IG, Ustaz, sing kuat cenah ka Bali mah insyaallah, insyaallah. Nya teu kuat urang itu nu kuat. Tapi insyaallah Ustaz Ebi mah semua digoda setan. Komo di Bali mah. Setan ge ngitu ngagoda urang mah. Ngagoda si eta lebar tanaga teu digoda ge hideung. Maka faida quri al-Qur'an. Pasta'in billahi minasyaitonir rajim. Rek ngaji wae Qur'an kudu taun. Komo rek ngamalkeun hasil ngaji? Betul tidak? Maka saya salut ke Bamu Sunda yang ada di Bali. Jagoan, kuatan. Ya. Asli narek guguru. Kumaha eta bisa kuat kieu di Bali? Kayak ngobrolnya omat bere jurusna. Orang kudu make kolor besi di dieu. Allahu Akbar. Tapi da tetep Bali nu Allah. Jangan mencerca kegelapan. Karena malam pun tidak pernah mencerca takdirnya menjadi gelap, betul? Aya alamat naon ieu urang diutus ka Bali? Nya titah ngaji jiga kieu. Aslina Rasul diutus ke Madinah teh haroream. Tapi ada tugas, akhirnya Madinah hirup. Saya tadi di Instagram berdoa, semoga satu ketika Bali menjadi kota hijrah, amin. Menjadi kota hidayah, amin. Menjadi kota seperti layaknya Madinah Al-Munawwarah. Baheula Madinah jahiliyah, sumpingan ku Nabi. Kondusif, jadi kota tujuan wisata rohani. Maka salut, Bali ada kajian, bikinlah kajian rutin. Bali Lautan Kajian BLK. Gayanya entong di masjid wae, di Kute Tablik Akbar. Wanian, wanian urang asal di amplop. Saya kemarin baru, Pak. Jadi setiap saya ceramah di dalam, saya kan di Bandung Make Community, kemarin Make Day ada 6.500 motor berkumpul di Secapa Bandung. Ayo, anu ka Bandung mah seorang perempuan Katolik. Wah, tatona pinu ngungudag. Rek naon ngungudag? Urang leuleumpangan jeung nu salib sangga misionaris. Yang asup Islam teh teu kuat Islam geun urang bisi maot isuk. Motivasina lalaki bisnis lain, pure weh yang asup Islam. Stres duit loba pangabutuh eueuh cenah. Edan caing teh. Sok atuh buru sahadat. Da hidayah mah kan. Entak saya berdoa, Allahumma ya Allah, nawir kulubana, cahayai hati setiap kami, binuri hidayatika dimanapun kami berada dengan cahaya hidayahmu, kama nawartal ardo, sebagai engkau mencahayai bumi ini, binuri samsika dengan cahaya mataharimu rata, jadi tinggali dunia numana, rata aku panon poema, abadan-abadan selama-lamanya, maka kudu jadi jalan hidayah, aya maksud, pasti, kunaon orang Sunda, araya di Bali, pasti, keur ngatreatment ulah kitu wae. Da Bali teh geuningan duh eksotik. Subhanallah, surganya Indonesia. Kakopong orang luar mah nanyakeun, Indonesia teh belah manana Bali? Bakakat ku Bali terkena. Beki terkena deui ku aya orang Sunda di Bali, ku sarolehna orang Sun. Omatnya mi hape. KBG nu Allah lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lain, lain urang. Maka sing deket jeung Allah, Allah dulu, Allah lagi Allah, Allah terus. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu. Allah ada masalah tiada. Cuk rek kamaranna ge cekolot urang teh. Nu penting mah maneh bener.
Karena kekuatan yang paling kuat di dunia bukan gunung, bukan besi, bukan api, bukan angin, bukan manusia, bukan kematian, tapi kebaikan. Maka Nabi masih disebut namanya, padahal tak pernah hadir, tak pernah panggil. Tapi begitu ketika kita bersolawat, tersentuh hati yang panggil jeung Nabi. Tapi amalanana teh kumuludan jadi kaungkap. Nabi diutus teh keur dituturkeun naonna prilakuna, innama buistu li utami mama karimah akhlak. Ta eta puncak akidah mah akhlak nya. Mantak geus we nu geus mah anu bom we ku kahadean aya runtah hiji cokot anu rek mentas beuntaskeun tanya heula tapi na ulah abong geus ngaji jeung Ustaz Epi pas tabi ku khairat jeung ngejos we kaluar ti Al-Ma'mur teh aya turis. Tuh ditanya kula jawab pun taskeun we. Jabang geus kolot dipangku pun taskeun lain nganuhunkeun. Nah teu bilang thank you. Thank you si ati aing karek beres mentas. Tanya heula. Rek mentas moal. Moal edek pangmentaskeun jadi amal soleh. Urang mah rusuh bangsa urang mah. Tergesah-gesah. Eh nu make Harley. Nanya nu make Harley teh kana mobil urang. Boga Harley teu? Oh, belum sombong. Emang lu boga Harley mana yang hungkuh? Goreng sangga, weh. Kan mobil kedua gitu. Boga Harley tuh. Eh, cilepengnya, cekuran teh. Kan mobil katilu gitu. Cepret, diharap nabrak tangkal. Kabeh nutilu mobil seri. Mata ngantong lagi, sana lagi. Ah, badan naroskan di mana remna. Berarti Harley menanginya, man. Rek nanyakan, rem kan kecepatan tinggi. Nah, siate goreng sangkawai. Nyebut sombong. Aya di geng motor di Bandung mah. Saya kan urut geng motor. Tong ditinggali leutik na cabakan mah gedean. Saya urut geng motor. Sem nyusul RE King nyusul Ninja 2,5 atuh sakitnya tuh di sini. Wah, aing diudal di. Wah, wah. Aya di pom bensin motorna keur distandarkeun kaluar. Sia tong ngebut daerah aing ya. Sanes ngebut, ah daripada enak motor. Ah. Berarti yang ngisi. Dan Nabi Muhammad SAW memesankan kepada kita al-ajalatu minas syaiton. Ngaku umat Rasul matong tergesa-gesa dalam menyimpulkan. Bising itu nu bener. Tanya heula tabayyun patabayyanu verifikasi. Kemari di Sumedang aya bus asup ka Cadas Pangeran. TV One ngelaporkeun. Ada satu korban bis masuk ke jurang. Korbannya nganduaan karena terpeleset licinnya jalan dan arus mudik, arus balik. RCTI melaporkan korbannya satu bis. Cek TV One duaan, cek RCTI habis. Ini mana anu bener? Tong lir datangan ka Sumedang atuh. Ternyata dua-duana bener, sabeusna nganduaan kena jeung supir. Nya. Jadi kumuludan ieu entong alergi ku perbeda. Karena perpecahan itu bukan dari perbedaan yang saya pelajari. Perbedaan mah wae jelema nu sarua, sok dahar sarua, geus parasmanan, geus ngaji parasmanan. Ngisingna bareng teu? Tukang teh sarua ngisingna mah. Nya. Lahirna sarua, jodohna teh sarua. Kenapa alergi dengan perbedaan? Wah, anu sarua justru beda itu indah, maka saya simpulkan. Perbedaan itu bukan penyebab perpecahan. Penyebab perpecahan mah bukan perbedaan pendapat, tapi perbedaan pendapatan. Si eta ceban urang goceng ngiteung heulan atuh. Nya. Sok satu bersatu bersaudara, lamun Bali hayang hirup jeung hurip dina kahadean, perkuat silaturahmi, perkuat persatuan. Dulur, sadapur, sasumur, sakasur, salemur, sagubernur, dulur. Salam satu jalur. Nya. Ame di akhirat menang pangampuran Maha Gopur karena sagedeung deui kubur. Dokter Os maot, Olga Saputra wafat, Jupe paeh, Uje maot, Susi si miliki ti mati, ai urang iraha? Sabenerna deui giga kuota usia teh sabenerna deui tah? Sesa teh tomotah wae. Ngancek Nabi innamal a'malu bil khawatim, amal mah kumaha unjung, kumaha tuntung. Tukang roti maot katabrak kereta api, roti-roti roti kadet, roti pisang, roti suuk, roti kacang, roti. Dagang roti ngalewat karya kereta api. Jebret katubruk. Lakinu mautakum la ilaha illallah. Kewajiban urang mun aya ngalasa karat talkinkeun. La ilaha illallah. Kumaha ngomongna? Kantun roti kacang.
Gak ngapoy atuh wiridna. Roti suuk, roti kacang, roti. Awas di Bali ngapoy ningali orat, ngapoy ningali maksiat. Teu nanaon ngananaonan mong adan ka masjid. Sugan we maot keur sujud, maot keur ruku, maot keur ngaji, ngeuna. Ya maot keur kiki Tuhan. Aduh. Tera ku Allah, alama la ta'udzu sinatu wala naum long. Nu jadi maksiat tina maksiat teh lain maksiatna saha nu di maksiatanana nganggap Allah lolong atuh urang mun keur urang maksiat teh. Hayu urang keur maksiat Allah apaleun teh. Nah sieun kana ku RT ku RW ku Binmas. Teu ku Allah mah teu sieun. Tah eta nu jadi kenyat jadi kendali jadi ngerem teh GPRS gaspol rem saeutik rek kitu wae. Kan pertanyaanna kitu. Rencanakan kehidupan rek kitu wae, rencanakan kehidupan kitu, kuatkan iman takwa uhuah wae walau alam ea pae sasagedeung deui. Tak jaga wudu di Bali mah. Aslina. Jadi lebar rek cunihin teh geus wudu. Urusan itu noel mah nya bonus eta mah lah. Nu lama urang cunihin nya. Berat, tapi kenapa kita diutus berkumpul di daerah yang kearifan lokalnya luar biasa, senyum aja. Maka kata Nabi, absus salam, sebarkan salam. Jika saya sage, assalamualaikum brother. Mereka orang di Arab, itu bisa bahasa Arab, pede weh. Syekh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Min aina anta, min Indonesia, ilaina, ihdina surata mustaqim. Akrab weh. Ada masalah, oh malah merek korma, merek parfum juga biya. Dulu rekam weh, Syekh. Kul wallahu ahad, Allahu samad. Oh, berarti dulur. Senyum. Perlihatkan Islam yang arif, Islam yang ahlakul karimah, Islam yang sopan. Assalamualaikum. Yang mentas, pentaskeun. Perlu bantu. Itu bagaimana Bali terkenalnya teh syariahnya. Setuju? Absus salam wa'at'imu to'am tong pedit. So kali-kali bagi dahareun. Amen udi daharku. Maranehna teh tina kaikhlasan urang jadi hidayah. Maka sama ka budak pang. Bere dahar. Anu da raek sholat. Cuk pemerintahan Bandung mah. Tong dibere lah. Kena kitu deui. Lain. Mau apa tuker. Mun urang na ikhlas mah. Jadi jalan hidayah. Komo ka urang masjid mah mere dahareun. Jadi takbir, jadi ruku, jadi sujud. Paham ya? Jadi apa yang kita tanam itu yang akan kita tuai. Yang awan nu miskin gara-gara sedekah setiap detik berkah aslina anfik unfik alaik misalnya terima kasih sudah diterima dikasih-kasih kumis dikurut kadon beak silet kumisna breng deui kadon bekingan lan lain syakartum la aji tong pedir absus salam wa'atimu to'am wasilul arham silaturahmi weh kamana ge wasallu tanupang beratna bilaili wannasu niam. Nangtung peting, ngerengkenek hudang, batur kernya gerek-gerek tibrasare, nyenyak tidur, kita bangun untuk tahajud. Namun hayang sekelas jeung Rasul. Ke Rasul mah tahajud teh wajib. Hay urang aku umat Rasul, tahajud mung. Sholat tara, jakat asa dibangsat, hayang ke surga. Naon boga orang jero, boga kawauhan, diusir siapu nabi nage. Menang aku umat Rasul, tapi Rasulnya ngaku teh urang umatnya. Catatannya adalah hati-hati. Dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia tempat meninggal. Kullu nafsin da'iqatul maut. Kehidupan yang semuanya adalah setelah kematian. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Hari ini kita di punggung bumi, besok dipindahkan secara paksa ke perut bumi. Hari ini makan dari apa yang tumbuh di punggung bumi, besok menjadi makanan makhluk bumi. Mau tidak mau. Setiap orang bisa beli jam, tapi tidak bisa beli waktu. Hijrah ke Bali, bisa investasi. Nyimpen duit, materi, di bank yang kita kehendaki. Ketika sakit, butuh operasi, beli darah untuk transfusi ke PMI. Tapi bisa nggak beli nyawa? Bagaimanakah bila saatnya waktu terhenti, tak kau sadari. Maka di mana bumi dipijak, di sana lagi dijungjung, bumi akan menjadi saksi atas perbuatan kita. Maka bersilaturahmilah. Da panggih keur tawafnya jeung orang Majalaya hareupeun Ka'bah, eta asa dulur petkuhinis atuh. Kang di mana Majalaya? Panggih sa maktab. Urang di Bali panggih jeung orang Sunda. Duh, hawana teh hayang raktir bakso sarebuan ewa.
bakatku atau asli nah kabayang temun kayak panggil di surga si ustad bahala ngaji hena bener tan bahulanya untuk ngariung sili ingetan pentingna agama pentingna Allah pentingna wawuh jeung rasul moaya tempat seindah ieu ngaranna surga bari eueuh ibadah engke mah tadi dia pentingna silaturahmi teh silman koto aka sambungkan yang terputus dengan dan ini anjuran nabi la yadkhulul jannata tidak akan mencapai menggapai kebahagiaan mendapat surga yang didambakan qati'un kalau engkau memutuskan memutuskan naon yakni ikuti ar-rahim aya tugas bamus sunda jeung AMS ieu ya. Pembinaan RK cenanya kayak ditah di RK ka dieu rek dibawa ka mana ieu ya, gerakan ieun ya, gerakan dakwah lain dahar di sawah dakwah teh ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid kan numbung nutup orat kayak dibungkus ku boe numbung ke masjid asa ngaku Islam di ke masjid kan karunyangan DKM ge pada DKM punten ngiringan menetepkan jam nasa DKM apa sih emang tara sholat ya Allah sok bel ulah tengah seanting sekali seumur hirup langsung kita jadi imam bari ngagoler waduh tak imam sholat jenazah mah jenazah itu sendiri mantap teu make ruku jeung sujud da imam lagi teu ruku jeung sujud itu hikmahnya maka fa'ina tadhabun reka marana ya untung aya acara PHBI ya jadi heueuh hirup teh keur maot hirup teh keur maot keur hirup orang ngadongeng cing bener ngajawab teh ya hirup teh keur maot keur hirup oh dua pendapat ya keur hirup keur maot urang beresan dua nana mun hirup keur maot domba ge dahar jukut keur maot hayam dahar huut keur maot maotna ukur bilatungan eueuh pertanggungjawaban tapi mah urang dahar domba jeung hayam kudu make doa berarti hirup teh keur hirup sok sanajan melampaui maot maka bikin hidup lebih hidup karena hidup bukan hanya untuk hidup tapi hidup untuk yang mah hidup kalaupun harus mati itu jalan hidup maka yang mati itu hidup contoh jamur kuping hirupna tinu naon tinu hirup tinu pae kan ibu-ibu gesok ngambek muni pae wae kan paling membingungkan hawa mah nya ibu-ibu aya pasal KDRT kekerasan dalam rumah tangga embung dikerasan tapi mun teu keras ngambeknya kaifa takburuna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un naha mengingkari kematian pada itu teh awal kehidupan asana eueuh diayakeun dieueuhkeun diayakeun ieu tungtungna aya di kehidupan yang lain ada satu ayat jangan kau menyangka orang yang mati di jalan Allah itu wafat mereka hidup lebih mulia maka hirup teh keur hirup lain keur maot tamun hayam dahar huut domba dahar jukut eta keur maot da ukur bilatungan lamun urang mah dahar hayam dahar domba keur hirup aya balitungan paham ya miskola darratin dihitung maka perlu kajian seperti ini teh keur naon keur bekal hirup sanggeus maot nunya angan kubur teh bacaan Quran anu ngalegakeun kubur teh silaturahmi dua we heula kaseke panjang jalan ka pacet mali panjang-panjang sieun ngaburu macet samemeh ditutup aya pernyataan ada pernyataan ada pertanyaan silakan Pak MC bila anu bade naros tiluan lah mumpung panggih obat rindu di luar tema atau di dalam tema boleh iya ya desip ya berdak hijrah di iya sok assalamualaikum ustaz waalaikumsalam di mana kang? Di asli Pangandaran tinggal di Sukawati sudah berapa lama di sini? Alhamdulillah jalan di Edokna sudah menikah? Belum nah rek itu wae uwa buruh di sunatan sok atu rek nanya naon di Pangandaran gak dia ngojai? Dok, mau nanya apa namanya? Kata Ustaz kan tadi di sini maksudnya banyak maksiat-maksiat itu. Ukuran saya ya. Nah, ngerasa enggak? Menurut saya saya baru belajar hijrah. Jadi kiat-kiat cara menjaga pandangan itu bagaimana? Sama satu lagi
doakan untuk para jomblo supaya cepat menikah. Siap. Amin. Kumaha cicing di nusuasana kieu urang geus hijrah ya, biar hijrahnya istiqomah begitu ya. Ingat mati, jaga wudu. Tundukan pandangan. Da bingung atuh di Bali mah, urang sare di lantai 5, tunduk anger di handap aya. Bukan itu yang pandangan hati. Make agama. Sakali mah teu nanaon, muka dua kali maksiat mah sakali lilakeun. Sesereket wae. Allahumma inni a'udzubika min nafsil latasba. Rasul berlindung dari nafsu yang tidak pernah kenyang. Buka lingkungan, gabung jeung Bamus. Sering adain pengajian. Jam terbangnya dipadatkan untuk baca Quran. Kalau tidak bisa semua, sebagian. Life is a process. Process for progress, don't protest. Oh, ujug-ujug langsung jadi malaikat. Oh, proses mah. Cuman konsepnya, tahu nggak? Ini ada pelajaran. Kita pakai ali emas, cincin. Ker omeh lagra kan WC. Emas lain. Sakali deui. Kita pakai cincin emas. Lagi cebok, ke bawah air, lagra kan WC. Bersatu dengan kotoran kita, emas lain. Reksakumaha bali keadaana bermental emas. Beriman itu tidak terikat ruang dan waktu. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijungjung. Cuman ikhtiar untuk istiqomahnya bergabung. Ya, bergabung di paguyuban anu saprekuen. Aku pengen sih ngaji kayak gini. Makanya saya diundang ke sini berarti satu frekuensi. Ya, ente dugem ka dia teh kadon di masjid. Ya. Ku Allah diyamina dipisahna. Ya, sagunduk-sagunduk. Maka kalau memutarkan ikan di satu ember, aya jaer, aya gurame, aya lukmas, puterkeun sing tarik, jaer jeung jaer, gurame jeung jaer, mas jeung mas. Putaran bumi ini menuju akhir. Ya, kumaha milih lingkungan? Maka kullu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap yang lahir itu fitrah. Fa abawahu, kecuali lingkungannya. Nah, ini bersyukur di Bali ada peduli kajian. Saya berharap kalau di Bandung sudah pengajian biasa saja 6.000, 5.000 Pak. Sudah tidak ada masjid yang sanggup menampung. Karena seminggu itu 3 kali kajian. Ustaz Hanan, Ustaz Rahman, saya. Kemarin hujan-hujan dia tebergemin baru dateng. Nah, siapa yang mau jadi pelopor, jangan jadi pelopor di Bali. Kali-kali buka di lapangan terbuka. Sok sing wani minimal dipelopori oleh Bamus Sunda. Ini kebaikan, fastabiqul khairat. Nah, kan ayat-ayatna, kebaikan yang tidak terorganisir itu akan dikalahkan sama kejahatan yang terorganis. Tapi dengan cara yang cantik, tidak menghakimi, mengilhami. Ya. Diduetkan atau bawa misal nanti grup nasid seperti ada teman saya Rainain bawa kan sudah hijrah Yuki Pasbian berbagilah talk show diskustik diskusi bari akustik diharapkan kute itu bakal banyak nuka bandri itu pola sebetulnya mah. Jadi gimana tip and trick buat istiqomah nyaurang nah weh sing yakin ada hidup selamati ada akhirat setelah dunia stay on the track keep istiqomah ya setuju tidak sip doakan nuka dua singgera menang jodoh. Tapi biasanya mun ngajina karena Allah sok menang oleh. Contoh, saya ngaji karena Allah, insya Allah. Saya minta cai itu, saya minta konsumsi itu sudah disediakan ku Allah. Mun karena Allah mah menang oleh jika kermacul mangih belut cokotong. Ayana pesimis Anda dengan jodoh. Saya tanya, Anda kesininya karena Allah? Karena Allah, insya Allah bakal menang oleh. Ker ngaji mangih opion opitong opi ker ngaji mangih jodoh cokotong tanya heula bogohun teh mangih cokot wae kana cuka cokot teh beuki pisan kumaha mun pamajikan batur tenang bangsa kita hancur karena kerusuhan tong rusuh teh ngadoa we ngadoa nih hanya doa yang berubah takdir ya Allah hadirkan untukku jodoh dari sisi pilihanmu. Nih saya ngomong gitu, hey Allah bisa tuh mere langsung. Awas jemput tuh bisa, berarti yang gak Allah lumpuh. Allah bisa gak ngasih langsung? Jawab dari nyumahan. Ngobrol atau dari naangkot. Allah bisa tuh mere langsung? Cuman Anda pantas gak diberi langsung? Tak eta masalahnya, maka pantaskan diri. Seseh banget, jaga wudhu. Right? Sip, oke. Next, Pak MC.
Oke, sok nu mana lah kuma PMC. Tuh nu kotak-kotak tuh nu deket lampu. Nu kotak-kotak. Sok baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Rizki di Cililin. Cililin enggak dia nih. Punya apa? Dia ngomong ge cepel. Sok ki rek naon ki dari Rizki mah ya di Bali atuh nya. Sekawin can. Tuna naon ulama di luar angkasa. Sok yang penting dari dalam perasaan. Rek naon ki? Pak Ustaz, kalau mahar di tambah surat itu ada hukumnya enggak? Mahar surat naon ye? Soalnya surat tanah. Terus mahar naon? Mahar nikah? Mas kawin. Nah mahar teh lain keur nikah hungkul. Cing jelas aing ngomong. Kan liu dihirohu kudu idhar. Bagaimana mahar nikah ditambah surat? Ya teu naon, tapi teu naonan. Berarti itu bonusna. Dari urang mah istilah hungkul atuh. Saya nikah kepada si anu dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar kompan, ngira tuh nyambungnya. Oh dibayar kompan itu ya teh. Seperangkat alat sholat mah jeng masjidna. Orang seperangkat alat sholatnya sajadah, jeng mukena, jeng masjidna, jeng tempat wudhu na. Saya banyak temen hafid justru maharnya tuh ku bacaan Quran. Malah tuh pake duit, itu bukan duit, bukannya bacaan Quran, berkah. Boleh, seberapa juz, sirak ribikena. Ya, surat naon, ya asal perempuan rido komo di pentang. Kemarin saya lucu tuh di Tasik. Ustaz, ada niat ta'adud enggak? Maksudnya ibu buka anak cenah parawan kene gelis. Baiklah maharna ku Ar-Rahman we. Saya nolak. Karena teu apa Ar-Rahman. Ayo rek kudu jujurnya. Ulah mah ngapakeun Ar-Rahman keur eta. Mbak, karena oleh karena Allah. Oleh karena atau karena oleh-oleh? Barang siapa Allah tujuannya. Kalau diminta ya ladangan. Tapi jangan berbuat satu namanya hijrah. Innamal amalu binniyah. Amal tergantung niat. Fa in kanat hijratuhu ila dunya yusibuha. Lamun hijrahna ka Bali ti Bandung karena dunia bakal menang dunia, tapi itu menang Allah. Awim ra'atin atau karena perempuan yang dinikahinya. Ya maca Quran teh keur mahar karena Allah. Dari penta Ustaz ladangan, we tamu tong disangguan. Iya. Itu jadi boleh. Ya. Oke. Okay. Next satu lagi. Sok kuma MC we lah. Kurang ya janggotan. Sok em asatu di Bali ieu mah. Kuma? Sok opatan. Paehan we urang. Sok mang burumang burumang keburu imsak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi Dinar asal di Tasik. Asli namun film Leonardo mah Titanic ieu mah di Tasik. Sok kumaha mah? Aya-aya deui orang Tasik. Ngalider jauh. Di luar rumah. Sok bae. Kan cenah lamun budak rada bapor wae di Leuleutik teh gede bapor wae keburu. Sugan bisi wae teh canggih akekahan. Oh ya. Nah, pertanyaan Nabi pernah aing ngajamu lamun akekah kedah umbe teh ibu sapi apakah benar seperti itu atau kumaha gitu. Ayo akekah mah ku domba. Oh, zaman Nabi akekah ku sapi. Nabi lain teu boga duit, parentahna ku domba. Nah, nembak akekah rada dilegaan. Hadis akekah mah nu sahih. Kullu gulamin rahinatun murtahinun dua redaksina teh. Bi aqiqatihi yauma sab'ihi wa yukhlaqu sama. Kalau anak lahir tergadai tebus ku akekah di hari ketujuh. Aing ngaran ngagade mah ya tanggal tebus atuh. Aing geus lewat hari tujuh mah rek mencit doma ya pek weh ngan ulah yang disebut akekah mencit biasa weh seperti kurban menang teu samemeh salat Id mencitna. Cok sahar doma-doma aing curak carek menangan ulah yang disebut kurban. Tah eta ibadah teh terikat ruang dan waktu. Rek mencit mah mencit weh ulah udunan teu nyareknya sia teh aing mah domana 100 kan stres duit lo bapak nggak butuh apa nya. Nah ini bab akekah
akekah mah batasannya 7 hari. Nges 7 hari karek aya rezeki. Ka 14 hari pencit we ngalain akekah, sedekah biasa we. Tong sok keseleket. Aya di Bandung mah rek kurban pabeulit jeung akekah. Sad nitip cenah. Kala ini nitip naon kurban atuh sad. Sad tapi aya masalah. Si mamah teh nu ngalahirkeun urang, bejana cek nini urang si mamah teh candi akekahan. Ayeuna si mamahna di mana? Geus maot. Nu maot di akekahan. Akekah mah keur nu hirup jeung keur budak lain keur kolot. Ieu aya loba budak ngakekahan kolot tibaralik deui wae. Punten, ini hukum. Akekah mah keur budak orok kewajiban kolot sunah muakkad hari ketujuh. Lamun eueuh domana nya cukuran-cukuran sapaket atuh lima doma can aya budak teh gondrong we. Mun eta budak can dicukuran can aya doma nu marengan alah. Nepi ka budakna jiga domba alah. Terus timbang buukna bikin sedekahkeun. Jadi mun terus bere ngaran nu alus eta etika dina akikah secara sunnah. Eueuh kaitan jeung baong jeung henteu. Ieu mah sunnah. Aye akikah keur budak keur kolot. Salah diwae. Contoh, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Mulk ayat 2. Diciptakan kehidupan dan kematian teh ujian bagi yang hidup. Kehidupan kelahiran hari akekah keur kolot keur budak. Keur kolot pahalana mah budak mah nyakit tu we melong. Tah mun urang konversi, mun urang aya nu maot lembur tatangga di mandian. Di kafani disolatkan di kubur kan keur nu maot keur nu hirup pahalana nu maot mah teu dimandian ge mah protes ngan nu bau nu hirup sing bener mikir teh nah, jadi eueuh kaitan akekah jeung teu aekah kana karakter budak jadi bau lain eta ieu mah perintah sunnah bab maulid nabi diutus nyontoana kitu keur nyolehkeun kolotna supaya budak bertauhid kitu paham ya. Tiran nak kau nengede, pikiran dah ngeskala dek. Sok hiji deh. Tambah dia atau yang berimang ya, ya, si Asmaul Husna ya. Halus kawasna. Eh. Berasa bola tu di kalerway. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mau bertanya Ustaz. Siap. Dari mana Mas? Dari Kerawang. Kerawang, oke. Okay. Luar biasa. Udah berapa lama di sini? Insyaallah udah 17 tahun. 17 tahun, udah berkeluarga. Kelihatan wajahnya laku. Siap Mas, mau bertanya apa Mas? Mau Ustaz? Enggak apa-apa. Suatu ketika saya ngobrol dengan teman-teman ada. Teman yang satu mungkin dia lebih tahu daripada kami atau saya. Dia bertanya-tanya dan mengabarkan kepada saya bahwa ada imam selain saya tahunya imam itu cuma empat madhab itu kan. Madhab. Madhab itu kan cuma empat. Ya. Terus dia bilang ada imam yang ke-12 kata dia. Saya kan ngerti kan. Ada imam ke-12 nanti yang saya dia yang akan menyambung semuanya itu imam itu akan berujung pada imam 12 itu. Yang saya tanyakan siapa imam 12 itu dan risalah apa yang dia akan bawakan kepada dunia ini. Cuma itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teuing atuh Mas, teu nyaho Mas. Kadengena ge kakarak ayeuna. Dari mana informasi itu? Oh, yang jangan memang si temannya, jangan. Di mana itu imam 12? Katanya muncul deh imam 13, mah. Muncul deh imam 14. Mentak saya nggak jawabnya sih, mbak. Tanya ho. Dan madhab mah, ngan opat. Ya, ini maksudnya imam madhab, imam naon ya. Mun imam sholat, luwih loba. Ayah imam bonyolnya. Dan lain sebagainya. Yang anda maksud itu, imam naon ya. Itu seperti Imam Mahdi. Ya, Imam Mahdi mungkin itu. Saya baru dengar Imam 12 itu. Imam 12 tadi yang akan saya bertanya-tanya ke siapa sih akan tanya. Makanya saya sempatkan, oh, ini Ustaz ini yang akan saya tanya. Ya, saya jawab, Mas. Dalam masalah hukum,
bertanya itu ke pelakunya, jangan ke yang enggak melakukan. Al-musbit yatlubu dalil. Bertanya sesuatu itu kepada si pelakunya. Dan nanya ke lain pelaku nama, percuma. Soalnya, istilahnya saya tanya itu dia merekam mas kelemes ya. Dengarkan. Si mas etawain mau beri tanah kulu mas kelemes. Saya mah daripada kulu mas kelemes mending kulimis. Mas awal urusan ah. Tewawu ah. Rek 12, rek 13, dahar mah mayar ah. Sudah mas, kalau mas ragu, ngalirkan tinggalkan. Nabi mah simpel, dak mayuri buka ilama la yuri buka. Datangi yang lebih pasti, tinggalkan yang menurut. Isribuh Islam di Indonesia teh, ayo imam itu, imam iya, aliran itu, aliran iya. Saya muncul, pira, di, langsung meraknya kupluk kabe, di Bandung. Ayo aliran anyar, kuplukinya. Madhab epinya, alah. Setengah nahan dewe, Rasulullah. Sebenarnya madhab mah hiji. Dan opat ke, nginduknya kan dia. Saya baca kitab Maliki, Hambali, Hanafi, Syafi'i, semua kembali. Kalau ada ucapan Rasul yang lebih benar, buang daripada apa yang sudah aku ucapkan, walaupun seperti benar. Karena mereka pun merujuknya ke ini, ke Rasulullah. Ke Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, eta jadi entong riweuh ku madhab. Nepi kan bab salat. Kaifan usolli ya Rasulullah? Cek Rasulullah, sallu kama ra'aitumuni usolli. Lihatlah aku bagaimana kamu melihat aku sholat. Sederhana. Pelajari kaifiat sholat Nabi. Jadi para saya di Bandung. Nuhiji utek-utekan. Nuhiji ngusap banget. Nuhutek-utekan nyerang kan ngusap banget. Mana bid'ah ya tak? Ngesolat ngusap banget. Dan bid'ah ambihan. Liur nih ngari curug siya utek-utekan. Tanya itu mas. Obak mati. Liur. Terusnya masnya. Terus ah. 12. Yang biji udah di. Ayo deh pertanyaan mas, lebih ekstrim. Ustaz, kunaon cenah Nabi Muhammad diturunkan di Mekah. Seorang itu mau diturunkan di Cikadut. Mana yang nanyakan deh, engke. Engke, takdir Allah, kayaknya. Saya emang ngejawab simpel-simpel, weh. Ustaz, kunaon cenah soang sorana betarik. Ulah dijawab beheng na panjang, najar apa ke beheng na panjang. Orai beheng sawak-awaknya. Tapi bangkong nawa bohongan, sorana ge tarik. Nya geus ya takdir Allah. Tah, ngan saumur jadi ustaz, kakarek ngadenge imam 12. Salat naon imamna 12? Tiga mengbal. Geus gede mas eta mah mas. Mun bisa jelemana panggihkeun. Terus ruqyah. Hareweskeun kana ceulina, la ilaha illallah. Mete ngalilieur. Leuwih ti 12 imam mah. Ya, ya lirang sepeting ah ngaji hahaha surat subuh kaberangan sok ngadoa meh Bali juara ah saya sekali semuanya sekali Allahumma Allahumma ya Allah ya Allah nawir kulubana nawir kulubana cahayai hati setiap kami binuri dengan cahaya hidayatika petunjukmu kama sebagaimana nawartal ardo engkau cahayai bumi ini binuri dengan cahaya samsika mataharimu abadan abadan selama-lamanya ya Allah jadikan siapapun yang hadir di sini engkau lunasi hutang-hutangnya. Engkau pertemukan jodoh-jodohnya. Engkau hajikan dan umrohkan. Engkau berikan rumah yang sakinah, mawadah, warahmah. Ya Allah, jadikan kota Bali yang sedang kami tinggali di sini menjadi kota hidayah, menjadi kota berhijrah, menjadi kota yang penuh rahmat dan barokah. Ya Allah, jadikan kami yang hadir malam ini menjadi bagian dari keagungan agamamu. Indahkan wajah kami, jadikan siapapun yang melihat kami jadi ingat kepadamu, ya Allah. Ya Allah, makmurkan Masjid Al-Makmur ini
dengan para pemakmur yang ikhlas, dengan para pemakmur yang soleh. Jadikan kami di sini satu bersatu bersaudara. Ya Allah, kuatkan silaturahmi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi ij'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin rabbil 'alamin fi barakatil umur qur'an al-fatiha. Boleh saya menutupnya dengan pantun, boleh? Kecisitu melikopea sakitu wa. Hiji deui, hiji deui. Aya tomat, aya peuteuy, tomat euy. Hiji deui, hiji hiji deui. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi ngahaja ceramahna teu dipanjang-panjang, ame dionang deui. Ka Bali. Hiji deui, ustaz nitu lila. Kasih ke pondok, kasih ke panjang, Pak Amrokna di Cisitu, rek pondok, rek panjang, ampal amplopna mangan sakitu.